sedengkeun Kangjeng Nabi ngajelaskeun man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ari Islam kabeh urang geus sering ningali tenang maot kalam maot teh bari ejeng ku urang katingali tur kadenge mah bahasa la ilaha illallah Allah senang perasaan sedih mah sedih bae tapi senang nu aya lantaran nyana sakaratna maca la ilaha illallah atawa Allah sedengkeun Kangjeng Nabi ngajelaskeun man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Kontak talkinan ku urang mun abah urang ma urang diceuli la ilaha illallah lalaunan maksud lalaunan teh ulah cepet-cepet anca engke nyana kan lain deui perasaanana ke nyana nurutan la ilaha illallah lamun geus kadeuleu nyana maca tah sing hade urang ulang geus sakitu bae besi recok ulah ieu mah kos ngariung la ilaha illallah nyana ge gideug waduh sakjana ieu kiamat ya aduh emang mulu dan tanaon ya ulah geus bae berkadeuleu ku urang bangun urutan geus sakitu bae namun encan karak balikan deui la ilaha illallah kayaknya rek kadeuleu ku urang la ilaha illallah lamun nyanda terus bae la ilaha illallah komo kadenge mah ku urang kan roh bagi kade tah ngap-ngapanana kan beuki cepet kurang tita Allah barengan Allah cara nalkinan teh kitu ulah lobaan engke nu di itu la ilaha illallah nu di Allah ilaha illallah aing milu ka mana cek nyana ieu riweuh ulah ieu terakhir sih ada masyaallah lamun keur kos kitu geus bae bangsa babaturan nu baheula osok kitu judi misalnya geus ulah kena ka jero maaf mangnya babaturan bae heula nang ka ditu lah katulah tah bangsa nu main cimplong segala rupa kaluar geus ieu mah keur disterilkeun ceuk urang ieu jadi ge embungeun ieu embungeun nyana lamun nyana bisa ngomong imkan nyana ge ngomong eta babaturan aing nu eta mah inditkeun ka ditu kejebur ke dawa ka sumur ngena aing bisi ka bawa ku nyana embungeun gawe sesuai jeung situasi kebutuhan urang dahaga butuh nginum urang lapar butuh dahar urang tunduh butuh sare awak urang teh kitu teteh urang teh kitu keur sakarat teu butuh jeruk teu butuh daging butuh doa jeung zikir mantap urang ngalayat kadinya mepelingan la ilaha illallah mutiara anu hese dicaritakeun urang mawa jeruk kadinya nyana geus teu ngadahar jeruk paling ge jangan anu nungguan nuhun-nuhunan ge nu nungguan nuhun mah anjeun nuhun iraha ka dieu deui mah haji meuli jerukna kos kitu di ames Allah tidak geus teu urusan ya da mapan aduh buku nu gering ngap-ngapan bantu teu aya jeruk ngan apal teh ngan nyana mah hayangna zikir atawa sholawat jeung berbagai zikir-zikir mentek ngeuneuh muriang kritis ngadenge nu maca Quran nu barapi nu ngeunaheun atuh nu ngeunaheun makhrajna
lantaran nyana kan ngadengkeun Yasin ngadengkeun wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim nyana komun nyaho ka makhrajna aduh pas ngeunah tuh karena menyanana ayeuna dibacakeun Yasin makhrajna teu bagus wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratil aing mah mendingan teu dibacaan cak nya teh puyang aing ngadengkeun kos kieu inditkeun eta kos kitu ganti abak atuh kan nyana teu daya teu upaya bae ulah nu bagus joreng-joreng makhraj mah geus ulah bacanya tuturkeun qul huwallahu ahad Allahu samad cak eta teu hayang aing ngadengkeun kitu teu hayang bisa-bisa nyana diwurukan kuno gering lain ahad wah mentak nu rapi